Bismillahirrahmanirrahim. Babu mau'idatil imami ari eta bab mituturanana imam lil khusumi ka pirang-pirang anu papaseaan. Hadatsana Abdullah bin Maslaman Malik an Hisyam an Nabi tibapan Hisyam an Zainab binti Abi Salamah an Ummi Salamah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala ngucap Rasul Inama napasina ari kuring eta basyarun jelema wa innakum jeung saesuna aranjeun eta tahtasibuna bakal papaduan aranjeun bakal papaduan aranjeun kabeh ilaya ka kuring naon geuleuh apa kumaha wala ala ba'dukum jeung buah-buah sawareh aranjeun eta yakuna yen bukti itu ba'do alhana eta leuwih pinter itu ba'do bihujatihi kana hujahna itu ba'do min ba'din tibatan sawarehna deui faqdi tuluy ngahukuman kuring ala nahwi ma kana umpama perkara asmau anu nguping kuring faman mangkari sawe jalma eta qada itu ngahukuman kuring lahu manfaat pikeun man min haqi akhihi tina hak dulurna itu man syai'an kana hiji perkara fala yahud mangka ulah nyokot itu man hukana syai' fa inna ma aqtau mangka pastina nekteuk atawa ngabagianan kuring lahu pikeun itu man kitatan kana sabagian minan nari tina neraka babu syahadati ari eta bab persaksian takunu anu bukti itu syahadah eta ingdal hakimi disandingan hakim fi wilayatihi dina kakawasaan itu hakim al qada'a persaksian al qada'a kana ngahukuman au qabla zalik atawa samemeh wilayah lil hosmi pikeun jalma anu papaduan qala ngucap sasureh al qadi wasala jeung menta hu kasureh sa insanun jalma asyhadata kana nyaksi faqala tuluy ngucap itu sureh i'ti kudu datang anjeun al amiro ka raja hatta asyhada sehingga bisa nyaksi kuring laka pikeun anjeun wa qala ngucap sing Ikrimah qala ngucap sa Umar li Abdurrahman bin Auf ka Abdurrahman bin Auf law ra'aita lamun ningali anjeun rajulan ka laki ala hadin anu tetep kana had zinan tegasna zina aw sarikotin atawa maling wa anta bari ari anjeun eta amirun raja qala ngucap itu Abdurrahman syahadatuka ari persaksian anjeun eta syahadatu rajulin persaksian hiji lalaki mina muslimin ti muslimin qala ngucap Umar sadaqta bener qala ngucap sa Umar lawala ayyakula lamun bah henteu yen ngucap sa nasu jelema zada kana lapad zada nambahan sa Umar fi kitabillah dina kitab Allah la katabtu tah yakin rek nuliskeun kuring ayat rajmi kana ayat rajam biadiku leungeun kuring wa qara jeung ikrar sa Maizun Maiz ingda Nabi cakat Nabi bizina kana zina arbaan kalawan 4 kali fa amara marentah Nabi birajmi kana ngaraja Maiz walam yurkar jeung teu dicaritakeun naon ana nabi ya saesuna nabi eta syahada nyaksikeun nabi man ka jelema hadara anu hadir itu manhu ka Maiz qala ngucap sahamad ida qara di mana-mana ikrar jalma marotan kalawan sabalik indah hakim deukeut hakim rujima tah dirajam jalma qala ngucap sa al hakam arbaan kalawan 4 kali kudu 4 kali ikrarna cek hakam hadatsana Qutaibah hadatsana Les bin Sa'ad an Yahya an Umar bin Katsir an Abi Muhammad maula Abi Qatadah tegasna papardekaan Abi Qatadah ana Aba Qatadah qala eta ngucap Aba Qatadah qala ngucap sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma Hunainin dina poean perang Hunain man lahu bayinatun ala qatalin falahu man ari sawe jama eta lahu tetep pikeun itu man bayinatun ari saksi ala qatilin ka anu dipaehan qatala anu maehan man hu ka qatil falahu tah eta tetep pikeun man salabuh ari salabna itu qatil pakum tu ngada kuring li atamisa pikeun yen neangan kuring bayinatan kana saksi ala qatilika anu dipaehan ku kuring falam aro tuluy teu ningali kuring ahadan ka hiji jalma oge yashhadu anu daek nyaksi ahad li pikeun kuring pajalastu tuluy diuk kuring sumabada tuluy pertela li ka kuring badali fazakartu sumabada amroh sumabada tuluy pertela urusan amr li ka kuring fadzakatu nyaritakeun kuring amrahu kana urusan itu qatil ila Rasulillah ka Rasul qala ngucap sa rajulun hiji lalaki min julasaihi ti pirang-pirang anu ngabarengan diuk Rasul kana lapad silau hada qatilil ladzi yazkuru ing di silau haza qatili ari senjata ieu anu dipaehan alladzi anu yazkuru anu nyaritakeun Abu Qatadah ing di eta tetep disandingkeun kuring qala ngucap rajul fa'arid mangka mugi ngaridokeun anjeun
hi kana itu silah min huti itu Abi Qatadah. Qala ngucap Abu Bakar kala moal la yonti muamikeun nabi hi kana itu silah usoi bigo ka manuk leutik min Quraisyin ti Quraisy wayada'u jeung ninggalkeun Rasul asadan ka maung min usulillahi tina pirang-pirang maung Allah yuqatilu anu perang itu Asad an Rasulillah anillahi melaan Allah wa rasuli jeung melaan Rasulullah. Qala ngucap Abu Qatadah fa amara marintah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ada teras masihkeun Rasul kana silah ilaya ka kuring fastara itu tuluy meuli kuring min hutina silah hiropan kana kebon. Pakana maka bukti itu khirob eta awal amalin pangheula na harta ta satu anu gawe modal kuring hukana itu mal. Qala ngucap li ka kuring sa Abdullah aniles faqom mangadeg sa nabi fa ada tulimi ke nabi hukana silah ilaya ka kuring wa qala ngucap sa ahlul Hijaz kana lapad al hakimu ari hakim eta layak diteu meunang hukuman hakim biil mihi ku kanyahona hakim syahida bidalika fiulati syahida nah nyaksi itu hakim bidalika ku itu ilmi fi wilayatihi dina kakawasaan hakim au qablahu atas sameh itu wilayah walau aqra jeung lamun bae iqrar sahosmun hiji jalma anu papaduan ing dahu disandingan hakim li ahorob manfaat pikeun anu sejen bihakin kana hiji hak fi majlisil qadai dina majelis qada majelis ngahukuman inau sayasuna itu hakim eta layak di teu meunang ngahukuman hakim alaihi madarat ka itu khosmun fi qali badihi mungguh ucapan sebagian itu ahlul Hijaz hatta yadwa sehingga menta atau ngageroan itu hakim di syahidaini kana dua syahid saksi fayuhdira tuluy ngahadirkeun hakim huma kana itu syahidain iqrarhu kana iqrarna itu khosmun. Qala ngucap sabadu ahli Iraq sebagian ahli Iraq ma ari perkara samia anu nguping hakim awra atawa ningali hakim hukana ma fi majlisil qadai di majelis qada tah meunang ngahukuman hakim bihi kalawan itu ma wa ma jeung ari perkara kana bukti itu ma eta fi ghairihi dina lianti itu majlisil qada lam yakdi tah eta teu meunang ngahukuman hakim ila bi syahidaini kajaba kalawan dua saksi. Qala ngucap sa akhiruna anu sejen kabeh minhum ti itu ahlul Iraq bal yakti balik teu meunang hukuman hakim bi kalawan emal lianau kana saesun hakim eta mu'tamanun anu dipercaya wa inna mayuradu jeung pastina dimaksud ina syahadati tina persaksian naon ma'rifatul hakim nganyahokeun hak fa ilmu mangka ari kanyaho itu hakim eta aksaru leuwih loba mina syahadati batan persaksian. Qala ngucap sabanu sebagian itu ahlul Iraq yakni meunang hukuman hakim bi ilmi kalawan kanyahona itu hakim fil amwali dina pirang-pirang harta wala yakni teu meunang hukuman hakim fi ghairi dina lianti itu amwal. Wala ngucap sal qasim layang bagi teu perlu lil hakim pikeun hakim naon ayum dia yen neruskeun itu hakim qadaan kana hukuman bi ilmi kalawan kanyahona itu hakim duna ilmi ghairihi bari henteu aya kanyaho salianti itu hakim mana ilmahu sarta sayasuna kanyaho hakim eta aksarul leuwih loba min syahadati ghairihi tibatan persaksian salianti hakim walakin api jeung tetapina eta tetap dina itu qadaan bi ilmihi luhurana belaken saeutik ta'arudun ari ngasong-ngasong rituh mati nafsi kana nyangka salah diri hakim ingda muslimin disandingan muslimin wa iku anjeung numibakeun lahum ka muslimin fi dzununi dina pirang-pirang sangkaan waqad karya bari nyata mikang ngewasa nabi adona kana nyangka. Qala ngucap nabi inna mahadi pasina ari ieu awewe eta Sofiyatu Sofiyah. Hadatsana Abdul Aziz bin Abdullah al-Uwaisi hadatsana Ibrahim bin Sa'an an Ibnu Syihab an Ali bin Husain ana nabi eta atat datang huka nabi sa Sofiyatu bintu Huyai falama rojaat maka samang-samang sabalik Sofiyah intolaqatah indit Nabi ma sarta Sofiyah famaro ngalangtung bihi ka nabi sarojulani dua lalaki mina ansor ti ansor pada atras ngageroan nabi huma ka itu rojulani faqala ngucap nabi inna mahya pasina ari ieu awewe teh eta Sofiyatu Sofiyah pamajikan kuring ieu mah. Qala ngucap rojulani subhanallah. Qala ngucap nabi inna setan eta yajri berjalan setan min ibni Adam ti ibnu Adam majrad dami dina tempat berjalan getih rawahu kan hadis Syu'aib wa ibnu Musafir wa ibnu Abi Atiq wa Ishaq bin Yahya an Zuhri an Ali yani ngamaksud itu Zuhri ibnu Husainin ka ibna Husain an Sofiyata an nabi babu amril wali ari eta bab parentah wali
Ida wajah di mana-mana yang harapkeun wali amiroini kadua raja ila maudin kana hiji tempat ayat atau amarentah kana yen kudu silih taatan itu amiroen wala yata'asoya jeung teu meunang silih maksiatan itu amiroen. Hadatsana Muhammad bin Bashar hadatsana Al-Qadi hadatsana Syuban Sa'id bin Abi Burdah qala Abi Burdah sami itu abi qala abi bahasa ngutus Nabi abi ka bapa kuring wa Mu'adzab bin Jabal jeung ka Mu'ad bin Jabal ilal Yaman ka Yaman faqala ngucap Nabi yasiro kudu ngagampangkeun anjeun wala tu'asiro ulah ngahesekeun anjeun wa basyiro kudu ngabubungah anjeun wala tunafiro ulah ngaburkeun aranjeun ulah sina kabur jelema teh ulah teu darekeun ngaji gitu. Wa tatawa jeung kudu silih taat aranjeun duaan. Qala ngucap lahu ka Nabi Abu Musa, "Inau saesuna kalakuan eta yusna'u didamel bi ardina di lemur kami naon albit'u keuman madu minuman anu dijieun tina madu." Faqala tuluy ngucap Nabi kul muskir adi saban-saban anu ngaweureukkeun eta haram. Qala ngucap sanadar wa Abu Dawud Yazid wa Harun wa waqi'an Syuban Sa'id bin Abi Burda an Nabi tibapan Abi Burda an jadi ti akin Abi Burda an Nabi babu ijabatil hakim eta bab nyubadanana hakim ada wata kana pangulem. Wa qad ajaba jeung nyata nyubadanan sa Utsman bin Affan abdan ka hiji abid lil Mughirah bin Syu'bah milik Mughirah bin Syu'bah. Hadatsana Musa hadatsana Yahya bin Sa'id an Sufyan hadatsana Mansur an Abi Wa'il an Nabi Musa an Nabi qala Nabi fuku kudu ngabebaskeun aranjeun al aniya katawanan wajibu kudu nyubadanan aranjeun adanya kanu ngulem babu hadayal umali ari eta bab pirang-pirang hadiah pirang-pirang pagawe. Hadatsana Ali bin Abdullah hadatsana Sufyan an Zuri an Sayyidina Zuri eta sami nguping Zuri ngurwata ka ngurwah akhbarona Abu Humaid as-Sa'idi qala Abu Humaid istamala ngagawekeun sa Nabi rajulan ka hiji lalaki min Bani Asad yuko anu sok diucapkeun lahu ka itu rajul sa Ibnul Utabiyah ala sedaqatin kana sedekah kana zakat maksudna falamma qadima samang-samang sadatang itu rajul wala tah ngucap rajul hada kana lapan hada ari ieu eta lakum milik aranjeun wa hada jeung ari eta uhdiah dihadiahkeun itu hada li ka kuring. Koma ngadeg sa Nabi alal minbari dina minbar kala ngucap sa Sufyan aidon deui fasoida naik Nabi al minbar kana minbar fahamida muji Nabi Allah ka Allah asna ngalam Nabi alaihi ka Allah sumakola Nabi ma ari naon eta balul amili balukar pagawe nab asu anu ngutus kami huka itu amil fayati datang amil yaqulu ngucap itu amil kana lapat hada ari eta laka milik anjeun wa hada jeung ari eta milik kuring pahala jala samangka kunaon teu diuk itu amil fi baiti abi di imah bapana amil wa ummi jeung indungna itu amil fayanduru tuluy ngadago amil ayuhda nah dihadiahan sahalahu amil amla atawa henteu waladi demi dat nafsi anu ari diri kuring biadi tetep dina ieu dana itu ladi layati tepati-pati datang bisyai'in ila jabihi layati tepati-pati datang jalma bisyain kalawan wahiji perkara ilaja kajaba datang jalma bi mawasy yaumul kiamati dina poe kiamah yahmilu mawa itu jalma hukana say ala raqabatihi dina naon raqabah teh pundukna itu jalma in kana najan bukti itu se eta bairon in kana bairon lahu rugaun najan ulah najan ilamun we in kana lamun we bukti itu saeta bairon sapi lahu tah eta tetepikeun itu bairon rugoun ari nyora aw baqaratan atawa sapi laha tah eta tetepikeun baqarah huwarun ari nyora aw syatan atawa metai aru tah nyora itu syat sumaro patras ngangkatkeun Nabi adai kana dua leungeun Nabi hataro aina sehingga ningali kuring ro tai ibtaihi kana bobodas dua kelek Nabi Allah ingat habalag tu nageus nganapikeun kuring salasan kalawan 3 kali. Qala ngucap sa Sufyan koso nyaritakeun hukana hadis alaina ka kami sa Zuhri wa zadana ma sa Hisyam an Abi Bapa Hisyam an Abi Humaid qala Abi Humaid sami nguping naon uzuna ya dua ceuli kuring wa absorot jeung ningali hukan hadis naon aini nya we. Aini mata kuring wasalu jeung kudu nanyakeun aranjeun Zaid bin Sabit ka Zaid bin Sabit fa inna da sayyidina Zaid eta sami nguping Zaid hukana hadis mai sarta kuring walam yako jeung teu ngucap sa Zuhri sami'a uduni kana lapad sami'a uduni huarun ari huar teh eta sawutun sora wa ju'ar jeung ari ju'ar eta min taj'aruna tina lapad taj'aruna narikeun sora taj'aruna narikeun sora aranjeun kabeh
kasotil baqarah saperti suara sapi. Babus tiqadha il mawali ari ieu eta bab ngadamel kodi ti pirang-pirang paperdekaan wastimalihim jeung ngagawekeun itu mawali. Hadatsana Utsman bin Shalih hadatsana Abdullah bin Wahb bin ahbaroni Ibnu Juraij ana Nafi'an ahbaro eta ngabejaan Nafi hukaitu Ibnu Juraij ana Ibnu Umar radhiyallahu anhu ahbaro ngabejaan Ibnu Umar hukaitu Nafi qala ngucap itu Ibnu Umar kana bukti sah Salim maula Abi Hudzaifah tegasna paperdekaan Abi Hudzaifah eta ya ngimaman itu Salim al muhajirin ka muhajirin al awalin anu ti heula wa ashaban Nabi jeung ka pirang-pirang sahabat Nabi fi Masjid Qubain di Masjid Quba fihim anu eta tetep di itu ashab Abu Bakrin ada Abu Bakar wa Umar Abu Salamah Zaid wa Amir bin Rabi'ah. Babul urafai ari eta bab pirang-pirang kokolot Urofa linasi pikeun jalema. Hadatsana Ismail bin Abi Uwais hadatsani Ismail bin Ibrahim an amihi ti bapana itu Ismail Musa tegasna Musa bin Uqbah qala Musa qala ngucap sa Ibnu Syihab hadatsani Urwah bin Zubair an Marwan bin Hakam wal Miswar bin Makhromah akhbaro eta ngabejaan itu Marwan jeung Miswar hukaitu Urwah ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala ngucap Rasul hina adina dina waktu ngizinan lahum ka Urafa sal muslimuna pirang-pirang jamaah Islam fi itqisabji Hawazin dina ngamerdekakeun tawanan qabilah Hawazin. Kana lapat ini sesuna kuring eta lari ta apa kuring man kajama adina anu ngidinan man minkum ti aranjeun miman tibatan jelema lam ya'zan anu teu ngidinan man farji'u kudu baralik aranjeun hatta yarfa sehingga ngalaporkeun ilaina ka kami saurafa hukum pirang-pirang kokolot aranjeun amrokum kana urusan aranjeun faraja balik saana sujelema fakalama ngobrolan hum kana saurafahum pirang-pirang kokolatna itu nas faraja'u baralik itu nas ila Rasulillah ka Rasul fa akhbaru ngabejaan itu nas hukana nabi ananasa kana susuna jelema eta qad tayyibun nyata aralus hate atawa rarido itu nas wa azinu jeung ngidinan itu nas itu tah haritapan keur perang Hunain loba ghanimah teh nya teh perang Hunain loba ghanimah. Kemudian eta ghanimah anu sakitu lobana teh disimpen heula ku Nabi teh di Ji'ronah. Moal bakal dibagikeun sabaraha poe. Berharap Nabi bahwa qabilah Hawazin teh rek asup Islam atawa rek nebus eta ghanimah gitu kan sabaraha poe teu datang wae dibagikeun ku Nabi teh ka sahabat Muhajirin, sahabat Ansor, bahkan aya sahabat harita anu disebut kutulako. Ari sahabat tulako teh nyaeta orang-orang anu anyar asup Islam ketika putuh Mekah, di antarana Abu Sufyan bin Harb ningan. Gitu. Anu masih keneh lemah kaimananana gitu. Tak kemudian ghanimah anu sakitu lobana eta teh dibagikeun lolobana mah anu kabagian lobana mah tulako. Orang-orang anu baru masuk Islam harapan ku dibere lobana teh Islamna jadi kuat, imanna jadi kuat gitu. Maksud Nabi kan itu mengundang polemik di antara sahabat Muhajirin jeung Ansor anu leuwih teu heula imanna gitu. Akhirnya nyebut Nabi teu adil gitu. Nabi pilih kasih nyebut gitu. Tak gitu. Hak bedo loba itu entah gua di mana teh onta 24.000 domba 40.000 onta sabarapan hijina zaman harita kaya jeung mobil hiji mun di jumlah jamleh orang pernah ngitung teh 10 miliar mah leuwih 10 miliar bedo tah godi mah zaman Rasul. Tatu geus dibagikeun ghanimah geus dibagikeun tawananana oge abid amatna geus dibagikeun ka sahabat teh. Kemudian geus dibagikeun kitu datang Hawazin. Gitu, kabilah Hawazin menyatakan diri masuk Islam gitu. Tuluy menta tawanan jeung ghanimahna dibalikeun deui da geus arasup Islam gitu. Nabi bingung atuh da geus dibagikeun teh ka sahabat. Sementara ieu geus asup Islam tadi. Nya Nabi teh nyeun keputusan sok milih erek ghanimah, erek harta atau erek tawanan ka Hawazin teh gitu. Ulah dibawa kabehnya tawanannya ghanimah dibalikeun ulah kitu. Tuluy marili Hawazin teh naon?
awanan jelemana gitu kajenting keneh dibalikeun jelema daripada harta gitu. Mata kitu teh tuluy Nabi teh nyeros ka sahabat ieu Hawazin datang ieu menta dibalikeun ghanimah jeung tawanan gitu. Sok anu ridho pulangkeun, anu teu ridho nyakeun wae da eta hak maraneh gitu. Kitu tah babu mari teh perkara yukrahu anu dipikang ngewa itu mah min sana sultani nyatana ngalam sultan ngalam pamarentah wa idah haraja jeung di mana keluar jalma qala tah ngucap jalma guero dali kana salianti itu sana. Hadatsana Bunay hadatsana Asim bin Muhammad bin Zaid bin Abdullah bin Umar anabihi qala ngucap saunas jelema libni Umar ke Ibnu Umar inna sayyiduna kami etana dahulu asup kami ala sultanina ka pamarentah kami fanaqu tuluy ngucap kami lahum ka itu sultan hila pama kalawan sulaya perkara atawa kalawan berbeda perkara nada kalamu anu ngobrol kami idah haraja di mana-mana keluar kami min indib disandieun itu sultan. Kala ngucap Ibnu Umar kuna bukti kami eta naudung hitung kami hakana itu makolah welah kana makolah nifakan kana nipak munafik kituan teh. Hadatsana Qutaibah hadatsana Les an Yazid bin Abi Habib an Iraq an Abi Hurairah anna sayyidina Abu Hurairah eta sami nguping Abu Hurairah Rasulullah yaqul rasul inna syarana sayyidina panggorengna jelema teh tazul wajhain anu ngabogaan dua beungeut. Aladi tegasna jalma yati anu datang ladiha ulaika itu biwajhin kalawan mawa hiji beungeut waha walai jeung ka itu biwajhin kalawan beungeut anu sejen kalawan mawa beungeut anu sejen bermuka dua. Babul qadai ari eta bab ngahukuman ala ghaibi ka jalma anu eueuh. Hadatsana Muhammad bin Katsir abarna Sufyan Hisham an Nabi an Aisyah radhiyallahu anha anna Hindan eta qalat ngucap Hindan li Nabi ka Nabi in Abu Sufyan sayyidun Abu Sufyan eta rajulun lalaki syahihun anu koret pah tajud tuluy mikabutuh kuring an akhuda kana yen nyokot kuring min mali tina harta Abi Sufyan qala ngucap Nabi hudi kudu nyokot anjeun mah kana perkara yakpi anu nyukupkeun itu maki ka anjeun wa waladaki jeung ka anak anjeun bil ma'ruf kalawan hade. Abu Sufyan jeung Hindun anu ngadahar jantung Hamzah ningan tungtungna panarasup Islam dina putuh Mekah. Babu man ari tabab jalma kudia anu dihukuman lahu pikeun man non bihaqiahi hak dulurna itu man fala yahud oleh kitu babun ari teh bab man ari sawe jama kudia anu dihukuman lahu pikeun man non bihaqiahi hak dulurna itu man fala yahud tah teu meunang nyokot itu man hukana itu hak inna qadal hakimi da sayyiduna hukuman hakim eta la yuhilu teu ngahalalkeun qada haraman kanu haram wala yuharimu teu ngaharamkeun qada halalan kana anu halal. Hadatsana Abdul Aziz bin Abdullah hadatsana Ibrahim bin Sa'ad an Shalih an Ibnu Syihab qala itu Ibnu Syihab akhbarni Urwah bin Zubair ana Zainab bint Abi Salamah habar kambejan Zainab hu kaitu Urwah ana Ummu Salamah zaujan Nabi eta habar kambejan itu Ummu Salamah kaitu Zainab an Rasulillah anu sayyidina Rasul eta sami nguping Rasul khusumatan kana papaseaan di babi hujrati dina lawang pantok kamar Nabi wa kharaja keluar Nabi ilahim ka itu khusumah. Kala ngucap Nabi inna mana pasna ri kuring eta basyarun jelema ino sayyidina kalakuan jati eta bakal datang ni ka kuring naon al khosmu anu papaduan fala ba'dakum tuluy buah-buah sawarehna aranjeun eta aya kuna yen bukti itu ba'da eta ablago leuwih bilagah itu ba'da membari disawarehna deui fa sibut tuluy nyangka kuring anu kana saesun itu ba'da eta sodikun anu bener fa aqdi tuluy ngahukuman kuring lahu pikeun itu ba'da bidalika kalawan itu ahsibu bidalika ku itu ahsibu sangkaan Nabi berdasarkan prasangka Nabi. Paman mangkari sewa jama eta qada itu ngahukuman kuring lahu pikeun man bihaqi muslimin kan hak muslim fa inna mayatah pastina ari itu qada eta qit'atun sabagian minan nari tina neraka fal yahud maka pek nyokot itu ba'da hakana qit'ah awliyat truk atawa pek ninggalkeun itu ba'da hakana itu qit'ah. Hadatsana Ismail qala Ismail hadatsana Malik an Ibnu Syihab an Urwah bin Zubair an Aisyah zaujin Nabi ana sayyidina Aisyah eta qalat Aisyah kana bukti sang Utbah bin Abi Waqqas ahida janji eta janji Utbah ila ahihi kadulurna Utbah Sa'ad bin Abi Waqqas tegasna Sa'ad bin Abi Waqqas anabna walidati Zam'ah kana saestuna anak amat nazam'ah walidah teh amat mustawaladah
amat anu dijima tuluy boga anak ku sayyidna eta teh miniti kuring nu kuring eta teh fakbid maka kudu nyokot anjeun hu ka itu ibna walidati zam'ah ilaika keur anjeun pekop maneh jang maneh falama kana maka sama-sama sabukti naon amu pasti poean tahunan putuh Makkah ahoda tah nyokot hu ka itu ibna Sa'adun faqala ngucap Sa'ad ibnu akhi ari itu ibna walidati zam'ah eta anak dulur kuring qad kana nyata bukti akhi eta ahida janji akhi ilaya ka kuring pi di itu ibna walidah faqoma ngadeg ilaihi ka itu Sa'ad sa Abad bin Zam'ah budakna Zam'ah qala ngucap Abad akhi ari itu ibna walidah eta dulur kuring wabnu walidati abi jeung anak amatna bapa kuring walidah dilahirkeun itu ibna walidah ala firasyi dina amparan itu abi fatasawaqo tuluy silih giringkeun itu Abad jeung Sa'ad bin Abi Waqqas ila Rasul ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngucap Sa'ad ya Rasul ibnu ahi dulu anak lalaki kuring anak dulur kuring cenah itu mah kana bukti itu ahi eta hida janji ahi ilaya ka kuring pi dina itu ibna walidah wala ngucap Sa'ad bin Zam'ah ahi ari itu ibna walidah eta dulur kuring wa bin walidati abi jeung anak amat bapa kuring walidah dilahirkeun ibna walidah ala firasyi dina amparan itu abi faqala tuluy ngucap sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ari itu ibna walidah eta laka milik anjeun ya Abad bin Zam'ah he Abad bin Zam'ah sumaqala terus ngucap sa Rasulullah al waladu ari anak eta lil firas pikeun anu ngabogaan amparan walil akhiri jeung pikeun anu zina eta al hajaru batu sumaqala tuluy ngucap Nabi li saudata ka Saudah binti Zam'ah ihtajibi kudu gawe hijab anjeun minhu ti itu ibna walidah lima kana perkara roa anu ningali Nabi min syabahit tina nyarupana itu ibna walidah bi usbata ka utbah pamaratul itu ningali itu ibna walidah ka itu Zam'ah ka itu Saudah hatta lakiya sehingga mendakan itu ibna walidah aloha ka Allah taala gitu tah jadi Zam'ah gitu boga amat Zam'ah boga amat kan eta amat dijinahan ku Utbah bin Abi Waqqas ku dulur Sa'ad bin Abi Waqqas gitu amat Zam'ah dijinahan ku batur eta teh adalah Utbah bin Abi Waqqas dulurna Sa'ad bin Abi Waqqas gitu tuluy keureuna tuluy borojol anak ceuk Utbah teh anu ngajinahanna ka dulurna ka Sa'ad tuh anakna nu kuring eta teh hasil ti kuring da cenah kitu cokot jung gitu sementara pan eta amat milik Zam'ah nya teh milik Zam'ah boga budak Abad bin Zam'ah gitu boga hak pan meureun bapana maot gitu berarti tirkahna teh amat plus anakna gitu otomatis pan pas ya nya teh pas ya ari amatna manu saha anu bapana ari anak mana mah sok sanajan biji ti amatna ladang si Utbah gitu nya teh gitu tah diputuskeun we ceuk Nabi al walad lil firas walil akhir al hajar gitu da sok sanajan eta anak ti si Utbah da eta anak moal ngarasab ka si Utbah nya teh da hasil tina mani anu guer muhtarom cimanina tidak terhormat lain ladang nikah tidak ladang zina mah itu hargaan babul hukmi ari tabab ngahukuman fil biri dina sumur wa nahwiha jeung bangsana itu bi'r hadasana Isa bin Asa hadasana Abdul Razak barna Sufyan al-Mas'ul Amas an Abi Wa'il qala Abi Wa'il qala ngucap sa Abdullah qala ngucap sa Nabi la yahlipu teu pati-pati sumpah jalma ala yaminin kana sumpah sobrin anu bohong yak tatia megatkeun jalma malan kana harta bahwa bari ari jalma pihadina itu yamin eta fajirun anu lacut ila lakia kajaba bakal manggihan itu jalma Allah ka Allah wa anu ari Allah alaihi ka jalma eta godbanu anu bendu angzala ngalungsurkeun sa Allah innal ladzina sayasuna jalma yashtaruna anu mareli itu ladina bi ahdi kana janji Allah wa imanin jeung kana pirang-pirang sumpahna itu ladina samanan qalilan kana harga nu saeutik alaya
Paja datang sa As'as wa Abdullah yuhadisu kayak gitu. Paja tuluy datang sa As'as wa Abdullah bari ari Abdullah eta yuhadisu nyaritakeun Abdullah hum kanu ka sahabat Faqala tuluy ngucap As'as fiya dikuring nazarat lungsur itu ayat wa fi rajulin jeung di lalaki hosom ta anu papaduan kuring ka itu rajul fi bi'rin dina masalah sumur qala ngucap sa Nabi ala ka bayinatun naha eta tetep milik anjeun bayinatun ari saksi kudu ngucap kuring lah henteu qala ngucap itu Nabi pal yahlib mangka kudu sumpah anjeun pal yahlib mangka sina sumpah itu rajul kitu kudu ngucap kuring idan dina nalifa kutu idan yahlipu kudu ngucap kuring idan dina nalika itu qala fal yahlipu bakal sumpah itu rajul panazalat tulungsur non innal ladina yashtaruna bi ahdillahi al ayah gitu tah. Jadi ketika orang teu boga saksi maka proses nanti bakal kasih saha muda alehnya muda aleh gitu. Orang ngaku bahwa ieu motor teh milik kuring, Pak Hakim ieu motor teh nu kuring ya. Urang berarti mudai gitu. Ceuk nu sajen teh. Lain anu kuring itu muda aleh. Cek hakim teh ka urang mudai boga saksi teu maneh henteu tah lamun bae urang teh boga saksi si hakim teh bakal meroses si muda aleh maneh daek sumpah henteu tah kitu yamin marudah teh ringan yamin marudah mah si hakim nitah si muda aleh sumpahnya teh kira urang ngaku motor teh itu nu urang nya teh ngan urang teu mawa saksi tuluy si hakim bakal meroses muda aleh gitu. Da si ieu ngaku, urang oge ngaku. Tuluy hakim teh bakal meroses si ieu si muda aleh. Maneh boga saksi henteu akur. Daek sumpah tapi mung ari kudu sumpah mah gitu. Mung ari kudu sumpah mah tuluy dibalikeun ka urang. Maneh daek sumpah itu ngaranna yamin marudah teh gitu. Tuluy aya kaidah al bayyinah lil mudai wal yamin lil muda aleh kayak gitu nya. Babul qadau fi kasirihil mal babul qadai ari ieu teh bab ngahukuman fi kasirihi dina fi kasirilnya awah domiran fi kasiril mali lain fi kasirihil mali aya nu euhaan aya eta euhaan Babul qadai ari tabang hukuman fi kasiril mali dina lobana harta wa qalihi jeung saeutikna itu mah wa qala ngucap si Ibnu Uyainah di Ibnu Syubrama aqadau ari hukuman fi qalil mali dina saeutik harta wa kasir jeung dina loba eta sawa akur hadatsana Abu Yaman akhbarana Syaibani Zuriya barani Urwah bin Zubair an Zainab binti Abi Salamah barat ngabejaan itu Zainab hukam Urwah an ummihati indungna itu Zainab Ummi Salamah tegasna Ummi Salamah qala ngucap Ummi Salamah sami yang bingsa Nabi jalabata hisomin kana recokna papaduan ingda babehi caket panto Rasul kharaja keluar Rasul alaihim ka itu hisom qala Rasul inna mana pasina dukun eta basyarun jelema ino sayasuna kalakuan eta yati bakal datang ni kuring naon al hosmu papaduan la ala ba'don Wabah sebagian eta yakuna yen bukti tu ba'don ablago eta leuwih bilagah ba'don min ba'di tina sebagian di akdi ngahukuman kuring lahu pikeun ba'don bidalika ku itu ablago gitu kadinyakeun tadi mah aya ahsibuan memehna ayeuna mah dihareup ahsibuna wa asibu jeung nyangka kuring anu kana saeusna itu ba'don eta sadiqun anu bener faman maka risawe jama eta qada itu ngahukuman kuring lahu pikeun itu man bihaqi muslimin kan hak muslim inna mahia pastina ari itu qada itu teh eta kitatun sebagian minan nari tina neraka atau teuk-teukan fal yahud maka pek nyokot itu ba'don hakana kita auliyada atau pek ninggalkeun itu ba'don hakana itu kita babu bayal imami ari tabab ngajuana imam ala nasi ka jelema amalhum kana pirang-pirang harta nas wa dia'ahum jeung kana pirang-pirang pakaranganana itu nas qad ba'anya tengah jual sa nabi mudabaron ka abid mudabar minu M bin Nuham tinu M bin Nuham ngajual ka meureun nya minu M
Hadatsana Ibnu Numair hadatsana Muhammad bin Masyah hadatsana Ismail hadatsana Salamah bin Kuya an Atha an Jabir bin Abdullah qala Jabir balagon nepi an nabi ka nabi naon ana rajulan sesuna laki min ashabi ti sahabat nabi eta atako ngamerdekakeun rajulan gulaman lahu anduburin gulaman ka abid lahu milik itu rajul anduburin tina sabada maut. Abid mudabar teh ngamudabarkeun abid teh abid mudabar teh adalah abid anu kamerdekaanana dicantelkeun kana mautna sayyid. Itu lamun bae kuring maut ieu abid merdeka. Itu abid mudabar. Cenah sameh maut eta sayyid kalah tasarruf kana eta abid, itu batal mudabarna gitu. Secara otomatis mudabarna batal. Jadi kembali lagi bahwa eta abid jadi abid balas. Lam yakun lahu malun guerohu. Lam yakun anu teu bukti lahu eta tetep pikeun itu rajul naon malun harta guerohu salian itu gulam. Paba tuluy ngajual nabi huka itu gulam bisa manimiati dirhamin kalawan 800 dirham. Sumar salah tuluy ngirim ke nabi bisa mani kana pamelina kana ladang itu gulam ilai ka itu rajul. Oh di luhur teh berarti minu m teh ngajual minu m ti atuhnya pangajualkeun bager rasulnya. Babu man tetep jamaah lam yaktaris anu teu peduli itu man bito niman kana tudingan jalma kana tudingan jalma layalamu anu teu apa itu man fil umaroi di pirang-pirang amir hadisan kana caritaan. Hadatsana Musa bin Ismail hadatsana Abdul Aziz bin Muslim hadatsana Abdullah bin Dinar qala itu Abdullah samitu Ibnu Umar radhiyallahu anhu yaqul Ibnu Umar bahasa ngirim sa Rasulullah ba'san kana hiji utusan wa amaro ngangkat pamimpin Rasul alaihi mimpin itu ba'san Usama bin Zaid ka Usama bin Zaid fatuina tuluy dituding dipoyok maksud itu Usama fi imarati dina kapamimpinan Usama. Kala ngucap Nabi intat anu lamun bae moyok aranjeun fi imarati dina kapamimpinan Usama qad kungtu maka nyata moyok aranjeun faqad kungtu maka nyata bukti aranjeun eta tat anuna maroyok aranjeun fi imarati abihi dina kapamimpinan bapana Usama min qabli ti sameh Usama wa imullahi demi Allah in saesuna kalakuan kana eta bukti itu Usama eta laholikon yakin anu pantas lil imroti pikeun kapamimpinan wain jeung saesuna kalawan kana eta bukti Usama eta lamin ahabin nasi lain kitu euy. Wain saesuna kalakuan kana eta bukti itu abihi lamin ahabin isti ya eta yakin tetap tisapalihna pang dipika cintana jelema ilaya muguh kuring. Lain hada jeung saesuna ieu Usama eta lamin ahabinas yakin tisapalihna pang dipika cinta jelema ilaya mungguh kuring badu sabada itu abih itu. Da di samping Usama teh masih kene muda ketika diangkat pamimpin ku Rasul teh Usama marupina hideung teh aningan. Usama mah rupina kulitna hideung beda jeung bapana Zaid mah bodas gitu sehingga para sahabat bahkan Abu Bakar sendiri meragukan kapamimpinan Usama. Babul aladil hisomi ari ieu eta bab jalma anu banget maduan bahwa jeung ari itu aladul hisom eta ada imu anu ngamayangkeun pilu sumati dina maduan. Ludan ari mana ludan eta ujan bangkung. Hadatsana Musa hadatsana Ya bin Sa'id an Ibnu Jurayj samitu Ibnu Abi Mulaika ya hadis nyaritakeun itu Ibnu Abi Mulaika an Aisyah radhiyallahu anha qalat Aisyah qala ngucap sa Rasulullah abghadu rajul pang dipika banduna lalaki ilahi munggu Allah eta al aladu khasim anu banget maduan. Babu ida kana ari eta bab di mana-mana ngahukuman sal hakim bijurin kalawan lacut au khilafi ahli ilmu atawa nyulayan ahli ilmu bahwa mangka ari itu hukum eta radun ditolak. Hadatsana Muhammad hadatsana Abdul Razzaq kabarana Umar an-Nuzuri an Salim an Ibnu Umar bahasa ngirim sa Nabi Khalidan ka Khalid. Wa hadasa tuluy nyaritakeun ikon Abu Abdullah anu M bin Hamad hadatsana beliau akhbarana Muhammad an-Nuzuri an Salim an Nabi qala bih bahasa ngirim sa Nabi Khalid bin Walid ila Bani Jadimah
ka Bani Jazimah falam yuhsinu tuluy teu bisaeun itu Bani Jazimah ayakulu kana yen ngucap itu Bani Jazimah aslamna kana lapan aslamna asup Islam kami gitu. Ketika diserang ku Khalid teh ngorobrog aslamna pasrah gitu, menyerah pas gitu kan ngomong nate lain aslamna tapi kalau ngucap itu Bani Jazimah sobana naon teuing naon sobana Pajala tuluy tandang sa Khalidun Khalid yaktulu merangan Khalid wa yasiru jeung nawan Khalid wa dafa'a jeung masrahkeun Khalid ila kulli rajulin kasaban-saban lalaki minati kami asyirahu kana tawananana itu kulun. Pamaro marentah Khalid kula rajulin kasaban-saban lalaki minati kami ayaktula kana yen maihan itu rajul asyirahu katawanana itu rajul kudu ngucap kuring wallah demi Allah la aktulu moal maihan kuring asyiri katawanan kuring wala yaktulu jeung teu maihan sarajulun jalaki min ashabi ti pirang-pirang sahabat kuring asyirahu katawana itu rajul fadzakara tuluy nyaritakeun kami zalika kana itu ja'ala Khalidun yaktulu ileh da eta kajadian li nabi ka nabi faqala ngucap nabi Allahumma nun Gusti ini sesuna kuring eta abra'u lulubaran kuring berlepas diri kuring ilaika ka anjeun mimatina perkara sonana midama sa Khalid bin Walid maroteni kalau dua balik malas Khalid eta mah teu apa. Babul imami ari eta bab imam yati kauman fayuslihu ari eta bab imam yati anu datang imam kauman ka hiji kaum fayuslihu tuluy mareskeun itu imam bainam di antara itu kaum. Hadatsana bunu hadatsana Abu Hazim Abadadi an Sahab bin Sa'ad as-Sa'idi qala itu saha kana bukti sa kita kana bukti naon kitalun peperangan baina Bani Amr di antara Bani Amr. Fabalago teras napi dalika nabiya fabalago teras napi non dalika itu kita nabiya ka nabi salat nabi azhar kana lohor sumata datang nabi ka itu Bani Amr yusri mereskeun nabi bainhum di antara Bani Amr falamma hadarat maka sama-sama hadir naon salatul asri salat asar adana tah adan sabilal wa aqoma wa amaru Abu Bakar wa aqoma amaro Abu Bakrin fataqadama wa aqoma jeung qomat itu Bilal wa amaro jeung marentah Bilal Abu Bakrin ka Abu Bakar fataqadama maju Abu Bakar wajah datang sa nabi wa Abu Bakrin bari Abu Bakar eta fi sholati dina salat kitu tah nabi nuju angkatnya teh mereskeun papaduan Abu Bakar teu ngiring kitu tah adan asar nabi can sumbing wae kitu sok ku Abu Bakar cek Bilal teh. Ketika Abu Bakar keur salat kitu datang Nabi wa Abu Bakrin bari Abu Bakar eta pi salati tetep aya dina salat syaqqa teras meulah Nabi nyoehkeun Nabi anasa ka jalma punten-punten cek Nabi teh hatta koma sehingga ngadeg Nabi khalfa Abu Bakrin di tukangan Abu Bakar fataqadama teras maju Nabi fi safil ladi dina jajaran anu yali anu nyanding ladi hi ka Abu Bakar. Kala ngucap sahal fasopaha teras keprok sahal kaum wa kana bukti Abu Bakar ida dahula di eta di mana-mana asup Abu Bakar fi salatin salat eta lam ya tapi teu ngaliuk itu Abu Bakar hatta yafruga sehingga rapih Abu Bakar khusyuk Abu Bakar. Palamara maka sama-sama ningali Abu Bakar atas pihak kana keprok layum saku anu teu bisa ditahan naon alai itu tasbih ya tapata tah ngaliuk Abu Bakar gitu naon du keprok wae cenah barudak teh para teras ningali Abu Bakar anabi ka nabi hal botu kangen Abu Bakar fa teras isyarah ilahi ka Abu Bakar sa nabi biadi kalawan pandangan nabi an kana saeuna kalakuan imdi kudu eta kudu neruskeun imdih kudu neruskeun anjeun wa uma jeung isyarah nabi biadi kalawan pandangan nabi hakada kieu wala bisa jeung cicing Abu Bakar kunayatan barina sakedeung yahmadu muji Abu Bakar al-haqalah ala qaulin nabiyyi karena ucapan nabi summa masya teras lempang Abu Bakar al-qahqara barina mundur falamara maka sama-sama ningali sa nabi dalika kana itu masya taqadama maju nabi fa salat sa nabi binasi sarta jelema falama qada sama-sama ngarapihkeun nabi salat kana salat nabi qala nabi ya Abu Bakrin he Abu Bakar mah ari naon eta mana nyegah itu maka ka anjeun id aumatu dina waktu isarah kuring ilaika ka anjeun an kana saesuna kan Allah takuna madaita
ala takuna kana yang tebukti anjeun eta maut eta neruskeun anjeun ku kuring teruskeun qala ngucap Abu Bakar lam yakun teu pantes yakun nya pantes lam yakun teu pantes libni abi Quhafah pikeun abi Quhafah naon aya umayyan ngimaman itu abi Quhafah nabi ka nabi qala ngucap nabi lil kaum ka kaum ida robakum amrun fal yusabihir rijal ida roba di mana-mana ngamang-mangkeun kaum ka aranjeun naon amrun urusan fal yusabih mangka kudu maca tasbih sa ari jalu lalaki wal yusopi jeung kudu keprok sa anisau pirang-pirang awewe wallahu alam bisawab.